Jadi orang aya tukang ngabahas kitab, tukang ngabahas intelektual, aya nu ngurus miwaroi hijab. Urang nama kieu we bubututan terus tika iraha ge. Kartas. Sebab lain arek hirup hayang cicing dina luhureun sirah manusia. Justru orang kudu jadi pelayan manusia. Wah yuh, nu enak teh disanyung dipuja. Ai batur ditinggalkan oh. Kuduna kita jadi pelayan. Ya. Apapun limpahan dari Allah ka urang keun bae tepan kan. Jangan pernah nyelap teh tadi. Ajajan bisa anu alhamdulillah aclengkeun ka ditu. Hayo teu meunang nyelap dina hati urang sagede tungtung buuk. Hanguslah kita hangus. Kos kopral Ujang make baju sate tadi teh Bode. Ya aja cewek ya. Amin. Jadi enak. Nah. Ini kita terlalu terbiasa bergaul dengan ulama. Mohon maaf, ulama itu ingin menjadi segala-galanya dia. Harus di atas yang lain. Kada angan pangeunahna keur saha? Ajengan rakyat jalata mah hulu betok di ditu. Pangkuleman ajengan. Nanaon kudu. Mohon maaf ya, mohon maaf. Mari kita perbaiki. Mari kita selama kita tidak melakukan perubahan paradigma, perbaikan paradigma, pembaharuan paradigma, Islam tidak akan bangkit. Da Islam bangkitnya sebenarnya lain ku jelema, ku itu. Arwahul anbiya wal auliya wasyuhada wassalihin wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Lamun urang geus boga kecerdasan, pasukan pikir dan lain sebagainya, jago politik, itu baru kira-kira 10% kekuatan. Kekuatan anu bisa ngebantu perjuangan Islam muntos gugah deui arwahul anbiya wal aulia bergabung jeung urang. Jadi urang ngahodaman ayeuna. Bukan reinkarnasi seperti itu, bukan. Lain sup wali teh kana awak tuluy ngomong, "Yo eyang datang, eyang dibere udud dikenyot." Oh, eyang wali beuki udud. Bohong gitu. Heureun gitu. Henteu gitu. Mantena di luar orang, tapi bergabung jeung urang. Seperti helikopter aja. Neangan naon? Neangan helipad tempat landing. Dina Alfiah disebutkan wasauguhu min lazimin lihadiri terus qalbi baca ti baheula ge dina Alfiah sauguhu nyieun segat sifat musyabahat keur naon keur zaman hadir adalah tina lazim. Contona tohiril qalbi bersih hati. Jamilid dohir ahlak halus. Hati bersih ahlak halus. Sengit ku sorangan, sumping marantena mantuan. Mudah-mudahan sadayana ku Allah diparengkeun. Ulah stres, ulah mengklaim, ulah nepak dada, ulah ngaku aing jadi tawadu, ibadah, syukur, tobat terus ka Gusti. Ayo urang goreng gitu kan jangan. Nu muji-mujian tepankeun bae. Liwatkeun we. Tong make ulah sok muji ka aing nya. Ya, basa-basi nah teh mah atoh. Terus saya mah ka jelema nu mung dipuji kelas naon ente. Keun bae liwatkeun ka ditu. Min. Lanjut. Atayul haqiqiyu antatuya masa patad dunya anka. Antu tua masa patud dunia pekwe tu tawiya masa patad dunia boleh aja boleh. Hatta tarol akhirata aqrabu ilaika minka. Kita sering bicara tentang toyu. Tadi toy we ti kamari toy teh melipat. Yang terkenal di Indonesia termasuk di tanah Jawa adalah orang yang bisa melipat jarak.
nu tadina jauh bisa jadi sakedeung seperti para aulia di pamijahan ka Mekah ngan ukur 5 menit 10 menit dan lain sebagainya. Itu yang dikenal oleh banyak masyarakat dan dianggap hanya itu. Maka orang yang tidak bisa begitu putus asa. Betul? Kudu nanya betul heula anak kadinya. Kita termasuk orang putus asa. Pimanaun. Mustahil. Jajauhun. Putus asa. Nih, lihat dijawab. Hikmah 87. At-tayyul hakikiyu, pelipatan. Yang sebenarnya antutwa masafatu dunya anka hatta tarol akhirata akroba ilaika minha. Jadi pandangan kolbu tembus ke akhirat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Nembus kan itu. Jadi perjalanan dunia diliwat gitu. Itu namanya melipat itu. Lain hayo yang ada dago itu kumahanya dicoba yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dikirlah. Gusti yang nepi ka tong tebih teh ngabdi malah kadinya we ka pasar Pelita. Brai di imah keneh wae kumaha teh dikir teh. Teu bisa melipat jarak. Nanaonan aya maneh. Tong udak-udak nu kitu. Kalaupun satu saat Allah memberi yang begitu, lewatkan saja. Tapi tong udak-udak nu kitu. Iya nu kudu diudak. Bahwa hidup kita di muka bumi selalu tembus pandang ke akhirat. Arek ngomong ditimbang heula. Mun saya ngomong kieu kira-kira di akhirat ge manfaat moalnya. Moal manfaat moal ngomong Lamun saya bersikap kieu kira-kira engke di akhirat kumahanya? Menurut syariat kumaha menurut aturan matak bahaya engke moal itu orang ahlu tay itu. Naon cenah? Naon tay teh? Mun jelema geus alus melipat kitu. Nah, sok rajeun dibere lipatan di muka bumi. Ecek-ecek eta mah teh bonusnya. Lamun cara masak mah kerakna nu kitu mah. Tara dia daang ti mimiti paling ge dipake cuci mulut heuh. Iya, ngadaang liwat cuci mulutna kerak. Kabisa nu kararitu mah nu sok dipajang-pajang. Nabi menang laporan ti aya. Cenah di Bogor aya nu kitu-kitu. Lamun anak bareto keur anak jadi ahli hizib. Ngotot kieu nya mah beda doi teh. Punten teh doa najis aing kitu ana. Geus diajar dikir mah ya beja nu kitu. Oh kitunya. Liwat. Bisi ngalaman nu kararitu engke tong di aku. Cek aku sabab aing ngalaman hebat kamari ayeuna rek dipajangkeun efek mantap. Teu kuat. Tadi mun kuat narik sekian ton, nah ningang narik batu sakintal ge moyogong, da lain heureui. Lain heureuikeun. Hanya untuk saat-saat tertentu, itu pun setelah dipertimbangkan oleh Allah nu kararitu. Mun aya tujuan-tujuan anu dakwah membantu dakwah. Karomat terjadi untuk membantu dakwah, bukan untuk main-main. Ya, kartosah. Tuh, akraba ilaika min, akhirat lebih dekat tibatan diri urang. Eta ngaranna toyul masafah, jarak jauh jadi dekat. Kusabab akhirat terus kitu jauhna jadi dekat ka urang. Walal akhiratu khairul laka. Dalil nama geus merakpak teu baheula ge ngan nerangkeunana tara kadinya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Kusabab kitu sakabeh amalan kudu dipikirkeun, kudu mangpaat di akhirat engke. Sakitu nu kabeh hatur. Wassalam amplop. Lanjut. Al-ata'u minal khalqi hirmanun wal man'u minallahi ihsanun. Kasabaraha teh euy. Ka 88. Lemeta pelem ngomong. Keun bae da ana mah borokokok. Ngaji hikam teh cenah kitu ku jelema eta mah paduli teuing. Nah teh mah dari ya. Tu tayangan kiai ahli hikam anu sorbana ngangsar ka handap.
Tara lesot jubah make misik lagi 2 botol sengit kalah ya. Ieu masih jejen jelema kieu nah tuh kayak dia. Saya malin tukang gitu. Nah, ngabahas lagi belum hikmah pelem aja cep. Apa pelem teh eco teh enak. Hehehe. Kalau ada orang kaya, enaknya orang kaya itu memberi kepada kita apa tidak memberi? Aduh, lemita pelem. Mun aya nu geulis ka urang alusna ngajak seuri mah nyuwun. Lemita pelem. Apa kana mah urang mah kitu lah. Panggenah-genahna lamun batur barang bereha. Nyaho. Naon cenah? Hayang rada kasar deui. Dolo. Tinggal pangersa. Al-ato minal kholki hirman. Pamere ti manusia mah panghalang. Tong dibere urang mah pan butuh dia. Mageus kieu. He gaya atur-atur ka dinya hirup mah. Saya orang yang tidak menolak pemberian. Tetapi insya Allah saya orang yang tidak mengejar-ngejar pemberian. Kitu we heulanan urang mah. Ai nolak pisan ti salare teu meunang hirman kitu-kitu ting da dipuh dia nu ulah teh rerengos naon cenah orang Sumatera tahu rerengos rerengos teh kada demes teh rerengos mengejar-ngejar kadodoh ya kos anjing kana bangke bebrik kana nong. Mohon maaf ya, saya dalam kapasitas ketua umum Majelis Ulama sering didatangi ustadz-ustadz dari desa-desa agar memberi rekomendasi untuk bantuan dari bupati. Sebenarnya suka yang sering. Yang sering saya berikan adalah tah alamat jung jarah kayak yang Cikunul saminggu di ditu tah ongkos najig ke ditu leuwih gede hasilna tibatan ngabebrik bantuan ti Pemda kan. Bener saya lain hiji 20-an. Al-Mukarram ajengan teh Cibadak Ancayan teh. Aib rai pengasama. Saya sering nengok teman-teman gitu ya. Ngaji ka Jampang, ingat punya teman di sini tengok. Sekedar rezeki apalah. 10 20 ribu 50 ribu perak. Naon sih sulit. Kata teman saya, jangan maneh we nu maju teh oi. Kamu aja yang maju. Akang begini hidup. Anak we loba akang awak geringan. Imah butut bangsa kieu aja. Aya anak teh kitu anak kana temok sugane teh cing teh ieu teh alus isukan mah. Oi. Geus balik nya ngomong kitu-kitu we make ulah. Teu haram kan bicara gitu. Seminggu kemudian datang ke sini bari cori. Hajeungan. Alhamdulillah dijabah sia. Naon imah urang ini geus anu ngaganti jadi alus. Eta sok aya kitu teh. Sok jadi rame teh. Padahal nu sorangan mah di kitu-kitu teh daekeun heuh. Kahayang teh lamun ningang ka batur kitu mun ka nu sorangan mah keukeuh kudu anyuk ngahutang heuh. Mantap cingka deui yeuh. Maneh diajar dikir engke bisi aya keluar biasaan ka diri salirang ke bahasanya begini Pak, kita punya bahasa Pak, sok bismillahirrahmanirrahim. Eueuh kahebatan na diri orang, eueuh kaleuwih na diri orang, kabeneran anak ngadu wali liwat. Jadi nu diijabah wali nu keur liwat ningan kurang ngadu atuh diijabah heueuh walian walina keur nyaba bureun ka Irak. Gitulah kira-kira bahasa yang mudah Pak. Supaya kita tidak terjebak dengan kehebatan kita, nanti kita tersanjung. Tersanjung itu jebakan tadi. Al-ato minal kholqi hirman. Wal man'u minallah ihsan. Kita minta ka Allah hese keneh wae, tah kitu teh alusna Allah ka urang. Lah kieu nya Allah teh banget ka urang.
Naskuruka ya Rabbi, biqabdika ya Rabb. Terima kasih ya Allah atas qabadmu kepadaku. Mana'ta ad'iyati, mana'ta doai, kau cegah doa aku. Yang aku minta kau tidak kabulkan. Terima kasih ya Allah. Cek Allah, hayang kitu aing teh. Tah ayeuna mah dibere, geus kitu mah. Kadang-kadang Allah mah kitu greheng. Pecakan ku salira. Hayang dihongkeun. Wah, sok hayang dihongkeun mantenna mah. Tahu main tak umpet? Susumputan aya susumputan. Orang gilin. Geus con. Geus con. Geus con. Teangan. Kebeneran batuk. Batuk nu nyumputan. Hong, bakekok. Hampunten sanes ngahina Allah. Allah mah sering kitu ka urang. Dar urang teh digulang gaper sakarep anjeunna kitu. Eta urang teh kuat lir, kudu kumaha aing yang hareupan Allah teh ge. Hayo diteangan ke urang jalanna. Kapanggih we cek urang. Hong, kapanggih tah. Sok ku salira pecakan sebenarnya. Lain anu rahasia nu kieu mah. Kadang-kadang orang teu bisa tak umpet jeung Allah. Kang kumaha Kang? Pokona kieu we nasib eta tuh. Nasib goreng sih. Susumputan. Kang di mana nyumputan batur? Teuing teu kapanggih kudu teh. Atuh moal menang nilai dengan jejedog. Teang kumaha ngeunahna beliau. Kadang urang ti kusruk heula heuh neangan teh. Ti jurali heula malah nincak tai anjingna ge 3 kali. Kudu ngaliwatan heula wahangan, ngojay ti ditu aya asup heula. Cek urang teh hayu atuh geura nemongan ieu geus capek moal wakat. Puasa heula sia 30 tahun. Puasa heula sia 20 tahun kakarek ku aing bakekok kitu. Ya, ibadah eta mah ibadah nu biasa nu sapopoe kewajiban eta mah pinter bodoh makrifat teu makrifat teh kudu eta mah. Tapi aya nu sok ibadah make jeung ngurus jejeroanana nu kieu. Kada ulah sabalikna aya jejeroan diurus aya ibadah syariat goreng zindik. Aliran sesat, saya yang berhak membubarkan. Di Jawa Barat mah saya telepon Pangdam, saya telepon Intel. Assalamualaikum Pak, dia dikasih kelompok anu make nama tarekat tapi ternyata meninggalkan sholat, menghalalkan zina. Ya tarekat menghalalkan zina supaya zikir lebih khusyuk. Maka kudu pareuman lampu. Nanti pilih untuk syekh yang paling cantik. Aya Pak, ya saya mah nyaho alamatna di mana jelema saha. Kapan saya roisna nyaho datang. Bubarkeun nu kareta bubarkeun. Aya nu ngarobah salat jadi cukup sekali. Tarekat judulna. Itulah nu disebutkan tarekat miku. Hakok yang disebut lagi hakok. Sebenarnya kalimat hakok itu benar muhakkok. Orang yang telah mencapai tingkat tahqiq sebenarnya. Tapi lolobana hahakokan gitu. Muhakokan. Karena itu saya pinta kepada keluarga yang belajar tarekat, jangan jauh dari NU, jangan jauh dari Majelis Ulama. Cara pajajian teh jauh teh NU, jeung teh Majelis Ulama. Da NU na ana, MUI na ana aya nu geunaheun. Men. Lanjut. Jala Rabbuna ayyu amilahul abdu naqdan fayujazihi nasyiatan. Balikan deui, masih keneh berkisar bastu ya. Matak cekana ge paling 10 poin dina hikam teh 282 teh. Ieu tadi sekitar bastu keneh wae. Tapi pergeseran sedikit-sedikit. Diulang. Kalau kita berdoa pengennya diijabah teh. Hayang beh ditu hayang meh nieu. Kita jujur sarua dana ge sarua tong sasolehan. Jadi henteu abdi mah teu prieu gini penting mungkin tong kitu hayang ayeuna nya eta. Apa hasil ngaji hikam ari kitu ajengan jajan hasilna rada sopane meusan. Agak sopan kepada Allah.
teu sasaropot teuing cara memang ngaji ikap. Itulah heulaanan robah gitu orang. Sebenarnya kalau ibadah pahlanya diengkekeun, dianyuk jalla rabbuna. Salah satu keagungan Allah adalah lihat ari amal nakdan kudu ayeuna ari ganjaran diengkekeun dianyuk. Tah eta salah satu keagunganana. Mun urang ka Allah minta Gusti hayang ayeuna kabeh sarua jeung nyebut Allah teu agung ente. Gagapah. Gusti sarian eta aya doa geuning aluhan al-ajal asa-asa hayang geura sedang eta teh doana si Abdul Qadir deui ongko rajana wali rajana tasawuf geuning kitu bahasa boleh begitu kalbu yang pasrah Gusti nyuhunkeun engan nyuhun ngacek ieu dina hate kumaha Gusti we ketah tinggal sakitu Ana termasuk pengamal kamain ayat 5 huluna kaf haya ain sod congokna hamim ain sin ko eta doa tashir lain pelet keliru kalangan pesantren kalau doa tashir sok dikana peletkeun dipake melet awewe jadi heureuy Quran dipake heureuy kawalat ente adanya doa-doa tashir itu adalah untuk jihad kumaha carana nalukeun Thailand supaya raja Thailand asup Islam digawean ditashir supaya runtuh hatena adanya dina khazinatul asrar ilmu tafsir mamba usulul hikmah tafsir itu ke situ lain keur heuruy rada cicing mengesan da hampir rata-rata pan pemakai eta cek anak ge doa Nabi Yusuf jadi pelet ayat Yusuf falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyahuna wa qulna hasyalillah ma hadza basyaron in hadza illa malakun karim sakhirli qalbi isiraya lu saean Gusti sing tinggal lieureun maneh sing kapengpeongan ayeuna kena sing datang ka dia malah moal udud Gusti doa Quran dipake heureuy ini di kalangan pesantren terjadi loh jujur ente sudah yang sudah teu kudu make murintil hate batur kacape-cape prestasi maneh cing bener ya rupa bangsa kieu harta bangsa kieu atuh doa cing alus ngaji cing alus akhlak cing alus ya dah jadi salah satu bukti keagungan Allah ari imbalan teh diirahakeun kenapa pahala dinantikan? Karena buat apa diambil sekarang? Da orang mas, alah keperluan kita ini kecil pak, kecil. Hayang boga mobil harganya 100 juta. 100 juta lamun dibawa ke surga dipakai meuli koral hiji moal mahi. Kadinya atuh mikir. Sayyid Adam dinikahkan oleh Allah kepada Hawa. Pan baheula teh aya di surga teh sagala aya ngan aya nu eueuh kitu baheula teh gitu. Sayyid Adam hayang cau aya, Sayyid Adam hayang apel aya, tapi aya kahayang anu nguriang. Ada suatu keinginan yang sampai panas dingin tapi bendanya enggak ada. Aduh hayang naon ieu. Kalau enggak buka tafsir Khazin nggak ketemu keterangan begini pak. Ini harus tafsir 4 jilid ke atas baru ketemu. Dipetakeun anak we ku ilmu nagrog jadi siga kitu Nabi Adam teh. Baheula teh. Yuh. Cek malaikat Adam hayang naon teuing. Munang kieu da hayang sare kasur luhur hayang kadaharan aya. Hayang daging segala aya tapi iting hayang naon. Ketika dia mimpi oleh Allah diberi mimpi ketemu manusia lain rada beda jeung manehna lebah dadana ngabenyu cek Sayyid Adam nang ngimpi hayang ieu sok da urang manusia normal ngomongkeun nu kieu mah lain porno
Allah Maha Adil, dicabutlah tulang rusuk satu. Coba rampa eta tulang iga leungit hiji, ti kayeuna ge lalaki mah. Awewe mah lengkap, urang mah coplok hiji. Nyieun Adam mah tina taneuh, ai nyieun Hawa ti mana anggeus lah. Tina taneuh nu geus dicitak. Jadi bedole tulang igana hiji. Kun cek Allah mar'atan. Jadi awewe sia. Barang Adam bentak. Lem. Untuk gitu untuk. Dan Nabi Adam ini nyaksian jajan keur kieu, ai sia jeung belenggu. Sopan atuh jen, apa nu ngadengekeun ge kitu patut. Sesuai we jeung pendengar. Hurungkeun lampu. Ayo. Teu wasawisi da can jadi nabi hari teu rek dironto. Barang rek dironto kalau mamnu haram. Teu meunang Adam. Aduh Gusti pan hayang man. Ada caranya, ada caranya. Nikah dulu. Oh, harus nikah. Wali nasaha pancadaya apa hari teh mau. Geus langsung Gusti. Nu jadi persoalan mas kawin. Mas kawin yang dipersoalan waktu itu. Saya mau nanya, kira-kira kalau setingkat Ibu Hawa yang pantas uang, alat sholat atau emas? Yang pantas emas ya. Kira-kira emasnya saons, saton. Untuk kelas siapa? Jadi yang layak mas kawinnya bukan alat sholat, bukan uang, tapi emas. Nah ini tahu bodohnya Anda itu di situ. Di surga mas kawin hayang emas, malu tihang imah emas kabeh. Didinya tak kudu ngaji hikam teh. Ai panjat mas kawin emas teh halus. Sok maneh ayeuna di dunya. Bapak nikahkeun anak bapak, nami neneng ka ujang, kalawan nganggo mas kawin tihang jengjeng 3. Can pernah aya nu ngawinkeun mas kawinnya tiang jengjeng 3 biji. Lamun di akhirat engke nganggo emas sak kuintal, di surga malu sareng tihang ieu mah. Nu rada mahal atuh nu rada mahal. Berlian koral. Berlian itu koral tahu di surga teh. Kudu naon atuh yang lebih mahal dari intan dan berlian naon? Sholawat. Ai sholawat teh leuwih mahal dibanding intan berlian. Allahumma sholli. Kumaha sholawat teh Gusti nanyakeun deui da pan can aya tulisanana eta mah, can aya percetakan do. Minta rahmat ka aing, oh semohon. Kanggo saha Gusti? Keur Muhammad teh saha ditu. Aduh debat deui wae. Beda calon pengantin teh ya. Muhammad itu cucu kamu. Tidak akan ada kamu kalau tidak ada cucu kamu. Lieur. Da eudeuh oge tidak akan ada cucu kalau tidak ada kamu. Ieu mah dibalik, tidak akan ada kamu kalau tidak ada cucumu yang itu. Aduh kumaha geus kieu. Sholawat weh kakarek ditikahkeun incuan burusut teh jelema incuna geus sakitu. Jadi kenapa ibadah tidak dibayar sekarang oleh Allah? Untuk apa? Kalau yang Anda perlukan cuma mobil 100 juta ecek-ecek, ka Mekah 30 juta ecek-ecek, eureun udud 10 tahun mahi. Tukang baso pre maneh tong jajan kene batur nu jarajan. Cukup. Hayang boga imah atuh nyieun imah. Hayang meuli tanah, neureuy meuli tanah. Teu kudu make ngenta kulian anu gede. Gede teuing ganjaran salat. Ganjaran sakali salat. Lamun tembus ke Allah sampai menjadi pahala, tembus ke Allah ganjaran sakali sholat leuwih gede tibatan dunya jeung saeusina. Hitung kumaneh ukur dunya 4
10.000 kilometer bulat besina beksi rongsokan kereta api bangunan naon itung kabeh lauk nu aya di laut itung kabeh jerona luarna minyakna sabarahaeun tah sakali salat nilaina leuwih ti sakitueun hayang dibikeun ayeuna naon ente entong sok kitu Gusti entong dipaparinkeun ka abdi ayeuna eta mangta kanggo engkin we ayeuna mah abdi mah nyuhunkeun nu cekap we keur abdi kitu Allahumma tuhya wala tuhsya nun Gusti abdi mah teu kudu beunghar nu penting nalika butuh aya tong diberehes abdi nu disebutkeun beunghar di dunya teh ecek teu kudu ngajual salat ente teu kudu ngajual puasa ka Allah keur kaperluan hirup di dunya sakitu ditanggung ku Allah cing bener hirup cek Allah moal dibikeun ka sia ganjaran nya gimana rasaan teh sekali sholat ganjaranana 50.000-an banyak gitu namun 5 kali sapoe-sapoting 2,5 no pegau jadi Gusti abdi tos saminggu sholat kira-kira 17,5 Gusti ku goblok kata jelema saha teh jajan asup tak gitu aing ngaji hikam mah kitu asup jajan asup goblok saha teh tolol saha teh nu nyebutna tak kitu we kitu rata-rata lah kenapa Allah urang dinaonkeun ge keun bae antepan sakahoyongna masya mayasa urang mah tetep tawadu tetep ibadah tetep syukur ngome diri jihad hirupkeun agama terus paeh make muluk-muluk jadi engke abdi uping ngalaman heula jadi gubernur moal sia teh saprovinsingan hiji kacape-cape parebut gitu nya aya mah bagian hepek teh teuing teu dicarab Kang Ahmad Heriawan ge santri ajengan palah teu mikir-mikir jadi gubernur biasa we ngarep jurumiyah tadi jadi ustad sekolah di Jakarta sama dengan saya alma mater cuma dia kelas pagi saya kelas sore beda tahun beliau mah lulus saya mengukur 6 bulan geus deui malum lah orang modal terjun di politik kapilih jadi DPR wakil DPRD Jakarta pemilihan gubernur kapilih sementara singa jeung meong perebut daging datang ucing bedol Jawa Barat kacele Kang Ahmad beberapa kali ka dia beliau ya Kiai Haji Ahmad Heriawan beliau adalah alim mujahid hafid Quran urusan partai jeung salira bedakeun bae nu kitu mah nya tong sok hayo he karek nyobat asal sapartai keun bae baik kita lanjutkan jalla rabbuna ayu amilahal abdu naqdan fa yajazi nasiatan lanjut kafa min jazaihi iyyaka ala taati an radiyaka laha ahlan hayo sia lem tapalem pelem nomor sabar teh sirian sia hikmah pelem tanya ho urang nanya urang tanya ka sareng hayang dibalas ibadah teh daek mun ku Allah dibayar ibadah maneh dare urang teh salat inya salat bieu we lah salat asar urang teh bieu aya ganjaranan eueuh aya disimpen ku Allah teu daek mun dibikeun ayeuna ganjaranana ganjaran salat mah entong dibikeun tapi ayeuna abdi kedah cekap kitu heuh tah kitu heulanan bahasana eta mah ajengan jajan mah licik da jeung Allah mah kudu kitu nah sanu nyaram kitu Nabi Ibrahim sakitu nabi warjuk Allah ahli Mekah bere rezeki teu melak cau teu melak nanaon hahakaneun leuwih ti urang heuh bab rezeki mah da teu dicara kalau Anda ibadah ingin diberi imbalan ketahuilah bahwa Anda dikersakeun ku Allah bisa ibadah eta teh geus imbalan tahu
Saya ambil contoh. Punten neng bager, ibu-ibu, maaf ya. Contohnya agak beger-beger seetik ya nggak apa-apa lah, supaya lebih pas. Si Ujang boga kabogoh ngaranna teh si Iis. Laku ya Iis ya. Jang arek ka mana rek nepangan. Sugan kieu. Is, saya mau datang ya, sediakan makan yang lengkap, kamar yang bagus, dan uang lo, gak usah banyak-banyak, 2 juta aja. Kira-kira piminantuan modal gitu, aya bahan terus atau mending urang eureunkeun? Calon menantu goblok seperti itu, mungkin akan kita tendang dia. Da eudek oge kieu, nu rada pantes masih Ujang teh. Jang kemana? Biasa nengok Iis. Tak geuning meni beberengkes. Ya, tamaera. Kalimatna tamaera. Balanya 500 ribuan tamaera. Kirim ka ditu. Kieu teh ka si Iis. Iis hitung Iis, bayar. Kitu teh. Henteu. Cek Iis, mangga calik. Diuk Ujang uman iman nelak-nelak kabogoh ti luhur kana teh naon. Mohon maaf Pak Cecep nih, ini contoh orang Sunda. Orang Sunda mah contohna loba barokokok ya. Si naon teh? Si Ujang kasaha? Ya ayalah setengah jam. Berhujan, alhamdulillah hujan euy. Tambah alasan untuk berlama-lama. Nambah deui 10 menit. Balik weh. Datang weh ka dieu si Ujang ya. Jang di mana? Biasa. Puas euy, alhamdulillah. Apakah Anda punya kerja, punya amal ke pihak sana? Punya amal. Saya berangkat capek. Mobil, kendaraan pakai bensin, plus oleh-oleh dan lain-lain. Apakah Anda mendapatkan imbalan dari dia? Cukup aku diberi kesempatan duduk di rumah dia. Kadinya detelin heureuy nyen contoh. Si Ujang teu menta bayar dong. Henteu. Puaslah aku karena aku bisa duduk di rumah dia, bisa memandang dia. Maneh bisa dikersakeun salat, artinya kita diundang oleh Allah ke istana Allah, salat, bermanja-manjaan dengan Allah, bermesraan dengan Allah, balik cukup Gusti tong dibalas deui abdi mantap. Jangan gitu mikir teh. Bulan Ramadan diberi kesempatan ibadah. Kita diberi kesempatan untuk saum. Gusti tong dibalas deui, ku sakieu ge geus nikmat deui. Cek Gusti tak aing teh resepna ka sia teh kitu. Mata keur sia merek beda we balasanna ge kitu Gusti mah. Kalakah mungkin apaan teu kungsi balanya heula rek mereka ganjaran teh. Tika kun payakun. Mari kita sebarkan pemikiran seperti ini kepada diri sendiri dan masyarakat. Jadi masyarakat nanti tidak menganggap sholat itu beban, jihad itu beban, sedekah itu beban. Seperti Allah tidak adil. Kita ini enjoy nikmat ya Allah. Dititah sholat teh dititah digeroan ku Allah ka dieu atuh aku rindu. Ya Allah sholat, tunggu cek urang ya Allah, kayaknya pada ibu kelas kedap ya. Datang ke situ, Allahu Akbar, cek Gusti, selamat datang, marhaban. Mentak narima sholat. Ai masyarakat kita kos bujur asupan, bagai burung di dalam kurung, teu betah di masjid gitu. Les. Jumat datang pang paneurina balik pang heulana. Hilas ngan ukur opatan. Ditanya, Kiai kunaon kitu? Tos waktosna we kitu. Bapak ikut Jumat di sini kemarin? Aya nu mabur teu?
tewanian sabab ajengan jajan mah lain ngimaman cicing dipantau tukang jadi babegig wirid aing ketika orang keluar diok sionon jadi ketua MU itu jadi babegig wirid atuh cing atuh mikir ente teh jadi kiai teh jadi cicing di belah tukang atur jelema cenah wirid paksa jelema kenaon boga wibawa alhamdulillah teteh 3 minggu ke kadituna koplok deui jelema teh omean deui ku urang pagar deui kitu we teh gapae di masjid mana kiai na ge mabur kunaon jadi ieu kelesan tamu di bulan Ramadan nanti bulan Syawal kenapa Ustadz tidak saum Syawal jadi kan ini ada tamu ya. Saum Syawal kan sunat sedangkan memuliakan tamu juga kan sunat hadisnya jelas sahih lagi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim dhaifah memuliakan tamu itu harus beuki nyatu nu bobo gulak-gilak make dalil ka mana meni heureuy lain aku dah anak di masyarakat di kampung ini terus terang 60% lah saum Syawal bisa 70 kok saum Syawal malu masuk ke sini kalau tidak kecuali tamu yang lewat bagaimana caranya Pak Jajan tamu banyak dari tanggal 2 sampai sekian Assalamualaikum jangan mangga ngaleut puntennya teu ngarencangan saya saum gitu coba orang papatahan heula kalimahna ya kudu dijasahan heula ya Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah keluarga bisa datang terima kasih silakan minum silakan makan maaf saya tidak menemani saya sedang saum monggo tinggalkan mentak nahan urang kitu yuk ngadeg-deg nyebut hayu lagi Kang Cep hayo he pidato dalil tiba heula trak-trakanana era kilang bara puasa puluhan tahun cara para leluhur mari kita bangkitkan niatkan saum 40 hari setahun 3 kali atuh lana keur muasaan din muasaan agama bukakan pintu langit getarkan bumi turunkan junudullah agar Islam menang Allahu Akbar jadi sebenarnya mah ku dikeresakeun daek ibadah teh eta teh geus naon tapi ka dicontohanana ge ku sinaon tadi nganyang ka saha mawa naon sabarahaun dibayar teu nyata dibayar teu kunaon ku diuk we komo camahan cubuk cabak mah hong kapanggih kena geus manggeus we lah kaharep lah kitu-kitu deui lanjut Kafal amilina jazaan ma huwa fatihuhu ala qulubihim fi ta'atihi wa ma huwa muriduhu alaihim min wujudi mu'anasatihi. Udah tadi 90 dengan 91 sama. Bagi orang-orang yang melaksanakan amal, dia sudah mendapatkan imbalan dengan digerakkan kalbunya untuk mau ibadah. Sedangkan kemauan ibadah adalah itu dari Allah mutlak. Dari Allah. Apalagi mendapatkan mu'anasah tadi teh bermesra-mesraan jeung Allah. Cek urang. Allahu Akbar, sarua jeung cek urang kasih Iis cantik ya. Cek urang Allahu Akbar, Allah agung, heueuh aing agung. Cek Gusti nah teh genah aing disebut agung tuh. Coba tanya dina ieu anah atuh eta jawaban Allah. Kalau Anda ucapkan Allahu Akbar, na'am ana akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah cek Allah. Rabbil alamin. Naam ana rabbul alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ana Ar-Rahman, ana Ar-Rahim cek Allah. Maliki yaumiddin. Naam ana Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ubudli wa iyyaka nasta'in ista'in li. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ajab. Apa qabiltu doa Bismillahirrahmanirrahim. Setiap ucapan orang dijawab teh euy. Anda kalau tidak punya merasa ketika Anda mengucapkan bacaan Allah tidak menjawab, ternyata Anda seorang munafik. Nu kitu patut teh jajan. Kan lumayan we nu gelo rada eling meusan. Sekali-kali lah diajar salat pelem lah.
Ai salat biasa mah kadang-kadang wae urang mah dihitung ka Allah. Cobalah saminggu sakali mah salat 2 rakaat mah. Nu pelem terus terang saya juga baru belajar, Pak. Diajar salat pelem ngahaja 2 rakaat. Salat anu make ilmu panu jampe pamake. Allah. Ngawangkong jeung Gusti bermesraan jeung Allah. Punten kadang-kadang maliknya sok jadi robahkeun bae. Coba gitu. Ya. Syukur Anda sudah ahli. Syukur Tuhan sudah ahli. Kalau belum ahli, cobian. Kos peuyeung Bandung. Mangga cobian. Ulah penasaran. Ya, Pak Imam, paham bahasa saya? Pak, teteh polisi gerot, Pak. Orang polwil teteh ngan nyantri we, budakna Mas antren di dia. Penggerak zikir wilayah Purwokerto Cilacap beliau. Nanti saya mohon beliau juga sekapur sirih. Nanti malam. Sekapur sirih we jangan karsu. Pan ngagugah ka urangna. Ada hal-hal yang tidak saya berani mengatakan, orang lain mengatakan. Ya. Lanjut.